Bu. Nah, naon deui atuh Kang, ka dieu Kang? Ararat teu, Bu. Nah, kunaon emang mandina sabaraha kali saminggu? 3 kali. Irawa eta teh? Isukan kamari jeung pageto. Ari ayeuna? Ya, satu atuh, Bu. Aduh. Kunaon deui atuh Nyai teh? Aduh, Kang. Emang teu kuat. Emang geus teu kuat ku banyak eta. Aduh, ya banyaknya segana mau cager dari segana umurnya tengah semua panjang dari Kang. Ulah ngomong gitu, anggur mah Nyai teh sing mineng ngadoa kana Maha Kawasa. Sangkan panyakit Nyai gancang dicagerkeun deui. Hayang mah Nyai mah pasrah we, sakalian we Nyai ayeuna wasiat ka Kang sampe me Nyai mautnya. Aduh. Wasiat naon Nyai? Pokona mah Akang meunang kawin deui. Lamun Akang geus nyumpo nanti lu wasiat nyainya. Cikirek wasiat naon deui we atuh. Akang meunang kawin lamun Akang geus nyumpo nanti lu wasiat nyainya. Wasiat cik naon wae Nyai tah? Cik anu kahiji naon anu kahiji? Salat anu kahiji. Akang kada kudu inget terus ka nyainya. Pasti atuh Nyai. Anu kadua tah. Anu kadua na Akang teh meunang ham kawin deui lamun kuburannya teh geus garing. Tah. Anu katilu, anu katilu tah, anu katilu naon? Anu katilu na Kang. Ya. Tiap isuk-isuk ajeng sore tong poho Akang seboran kuburannya ku cai anu lobana 2 ml. Atuh rek iraha garing na kuburan teh. Lain deh, emang aja kamari teh bejana urang teh. Naon? Maneh teh cenah putus jeung kabogoh maneh. Nah bener eta teh. Bener pisan eta teh. Lieur saya mati nepi kajet masalah loba pisan eta teh. Cing naon wae, naon-naon masalahna kumaha. Ya da dipikir-pikir mah masalah ti ditu, salah ti dieu, salah. Ah lo bawa itu kok nama matak jangal ada di dinya pas ada nggak denge sarua kepegatannya heeh ayo pala bahdinya nama sarua kapan tang asmara tuwi rahet hati ah liur selamat siang bapak-bapak selamat siang aduh iya iya bapak-bapak saya reporter saya mau bertanya kepada bapak-bapak ini bapak iya kunaon bapak berputus sarang kabogobok. Oh, ari abdi mah tos jelas. Kuring sarang manehanana tos beda suku. Tah, eta beda suku. Ayeuna ka bapak ieu. Bapak ieu. Mohon. Ari bapak kunaon berputus sarang kabogobok teh? Tah, ari sim kuring mah tos jelas masalah teh hiji. Sangkan putus teh gara-gara beda agama. Beda agama. Dina agama bedana teh. Bapak iya, kunaon berputus? Oh, abdi? Oh, abdi mah putus teh margi bentang kelamin. Hahaha.